Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Wassamaa'i dzatil buruj. Perhatikeun langit nu sumawur, bentang-bentang totonden. Wal yaumil maw'ud. Jeung poe nu dijanjikeun. Wa syahidin wa mashhud. Jeung nu nyaksian jeung nu disaksian. Qutila ashabul ukhdud. Cilaka jalma nu boga lomang. An-nari dzatil waqud. Lomang seuneu nu hurung ngentab-ngentab. Idhum 'alaiha qu'ud. Nalika maranehna diuk sakurilingeunana. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Jeung maranehna jadi saksi kana saniskara nu dilimpahkeunana ka kaum mukminin. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid. Jeung maranehna henteu nyiksa mukminin di antara maranehna anging pedah maranehna ariman ka Allah nu gagah nu maha pinunjul. Alladzi lahu mulkus samawati wal ardi wallahu ala kulli syai'in syahid. Nu kanggungan kerajaan langit jeung bumi jeung Allah kana sagala perkara oge nyakseni. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam wa lahum 'adzabul hariq. Saestuna jalma-jalma nu mitnah ka mukminin jeung mukminat sarta maranehna teu tarobatnya pikeun maranehna siksa jahanam jeung pikeun maranehna siksa anu ngaduruk. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anharu dzalikal fawzul kabir. Sanyana jalma-jalma anu ariman tur tangalampahkeun amal soleh nya pikeun maranehna sawarga anu dihandapna curcor walungan eta teh kaunggulan anu kacida gede. Nah, inna batsya rabbika lasyadid. Sanyana siksaan pangeran maneh teh kacida banget. Nah, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Saestuna anjeunna nu mimiti ngayugakeun makhluk jeung anu mulangkeunana deui. Wa huwal ghafurul wadud. Jeung nya anjeunna nu maha jembar hampura nu maha mikaheman. Dzul 'arsyil majid. Nu kanggungan aras nu pinuji. Fa'alun lima yurid. Nya anjeunna nu midama sapangersana. Hal ataka haditsul junud. Nah geus kawartikeun ka maneh lalakon bala tantara Fir'aun wa Thamud. Fir'aun jeung Samud. Balil ladzina kafaru fi takdzib. Tapi jalma-jalma nu kafir salawasna ngabohongkeun. Wallahu min waraihim muhit. Padahal Allah nalingakeun maranehna ti tukangeunana. Bal huwa Qur'anun majid. Saestuna eta teh Quran nu agung Fi lauhin mahfuz. di lauh mahfuz.